pada mertelakeun pirang-pirang para itu. Ae masa ilikis mati ismatil mawaris tegasna pirang-pirang masalah bagian ditinggal mayit jam mufaridoh paro ite jama tina paridoh di makna mafrudoh kalawan makna mafrudoh dina babieu bade mertelakeun paro ite. Tegasna masalah ngabagikeun ditinggal mayit. Paroid teh jama tina faridoh. Faridoh lapad isim maf'ul tapi makna isim fa'il tapi makna mafrudoh isim maf'ul. Artosna bagian anu dipastikeun. Wal fardu ari fardu lugotan ceuk lugot eta takdiru. Takdir. Pamasti wasaraan ari ngaran pardu teuk sarahuna dina paroid dina bab paroid eta nasibun muqaddarun bagian nu dipastikeun lil warisi ka ahli waris. Jadi ngaran paroid dina bab paroid pardu dina bab paroid teuk sarahna bagian nu dipastikeun ahli waris. Di arti paroid teh pirang-pirang bagian nu dipastikeun dina di ahli waris. Wa huwa ari waris ahli waris minari jali di pirang-pirang lalaki. Eta asyaratun 10. Wal warithuna minari jali asroh. Asma'uhum ma'rufatun mustaharoh. Lina yamadina narobiyah. Jadi lalaki nu termasuk ahli waris. 10 lamun make perjalanan ikhtisor. Tariqatul ikhtisor perjalanan ringkes. Tapi lamun tariqatul basti lain 10, 15. Nah, lian nu 10, lamun perjalanan ringkas, lian nu 15, lamun perjalanan dibeberkeun, lain termasuk ahli waris. Saha nu 10 heula? Ibnun kahiji ibnun, anak lalaki. Eta teh ahli waris. Kadua wabnuhu anakna ibnun, berarti incu lalaki ti anak lalaki. Jadi anakna anak lalaki. Ibnuhu incu lalaki ti anak lalaki. Katilu wa abun nang abun. Nah, bapak. Lalaki nu meunang waris bapak. Wa abuhu jeung bapana abun berarti jadun bapana bapak. Opat. Abuhu. Bapana bapak. Wa akhun jeung dulur lalaki kalima lanceuk adik lalaki ahli waris. Nah, ieu mutlakon barina mutlak geus dipecah berarti. Dan urang nu 10 heula. Hiji ibnun, dua ibnuhu, tilu abun, opat abuhu, kalima akhun. Wa ibnuhu jeung anak lalaki akhun.
Ibnul Akhi, anak lalaki, dulur lalaki, alo atau asuhannya, anak lanjut, anak adik, lalaki tapi. Illa lil ummi kajabanu saindung kita malin ahli waris. Anak lalaki, dulur lalaki, saindung. Lain ahli waris. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Wa amun mamang, tujuh. Mamang teh wa lanceukna bapak, adina bapak lalaki. Wabnuhu jeng anak lalaki amun. Illa lil ummi kajabanu saindung. Anak lalaki mamang kajabanu saindung lain ahli waris. Kasalapan wazaujun salaki. Kasapulu wadu walain lalaki nu ngamerdekakeun. Berarti abib nu diperdeka. Lain nu sapuluh mah eta. Aina lamun 15 diperpanjang tadi mutlakon berarti tilu tadinya. Akun li abawen, akun li abin, akun li umin. Tadi tambahna dua, jadi 12. Wabnuhu illa minal ummi. Tuh anak lalaki dulur lalaki kecuali nusa indung berarti ibnul akhi li abawen ibnul akhi li abin. Kemudian amun mamang wa tului anak lalaki mamang kecuali nusa indung ibnu amin li ibnu ammi li abawen ibnul ammi li abin. Sokera urang ya kan. Urang susun kan. Nung 15. Iji ibnun. Kadua ibnul ibni. Katilu abun. Kaopat jadun. Kalima akun li abawen. Kagenep akun li abin. Tujuh akun li umin. 8 ibnul akhi li abawen 8 ibnul akhi li abin 10 amun li abawen 11 amun li abin 12 ibnu amin li abawen berapa? 13 Ibnu Amin li Abin 14 Jaos 15 Mutik atanapi dul wala 15 eta. Kumaha lamun ahli waris anu 15 aya kabeh timimiti anak lalaki tapi kamu tik aya eta hariru. Moal sadaya kenging waris sabab aya nu kahijab nu meunang waris mah ngan ukur jaos kemudian ibnun kemudian abun nanti luan sanajan diitung aya 15 atau 10 ge nu meunang waris cuma tiluan jaos abun ibnun. Jaud saperopat sababaya anak. Abun sapergenep sababaya anak. Ibnun asobah. Jadi menang waris cuma tiluan sanajan aya 15 ahli waris lalaki. Jawat saparapat, abun sapar jadu enang, abun sapar genep, kemudian ibnun asobah. Asal masalah genep, ayah genep opat, 12 ya, asal masalah 12. Saparapat, tina 12, tilu, bikin ke abun, ke jawas. Sapar genep, tina 12, dua, bikin ke abun. Dua jeng tilu, lima, 12, cenak lima, tujuh, bikin ke ibnun.
Al ibnu wa benul ibni mah mana jala wal abu wal jaddu lahu wa inala wal ahu min ayil jihati kana qad anzalallahu bihil qur'ana wa ibnul akhil mudli ilaihi bil abi fasma maqolan laisa bil mukadzabi wal amu wa ibnul ammi min abihi fasgur lidil ijaji wa tanbihi wa zawju wal mu'ti kudul walai fa jumlatul kuriha ulai kan 15 teh. Kemudian waminan nisa jeng etati pirang-pirang ahli waris awewe sabun ari tujuhan. Awewe no termasuk ahli waris tujuh orang. Bintun kahiji bintun hartosna anak awewe. Wabintubnin kadua bintubnin incu awewe ti anak lalaki. Wa umun katilu indung. Wa jiddah nini mayang. Wa ukhtun dulur awewe. Wa jaujatun pamajikan. Wadatu walain jeng awewe nu ngamerdekakeun. Mu'tikoh bahasana. Awewe nu termasuk ahli waris sami lamun perjalanan ringkes tujuhan. Lamun diperpanjang 10. Mana nu ringkes iji bintun anak awewe. Kadua bintubnin. Bintubnin. Naon ibtumin bintubnin incu awewe ti anak lalaki. Tilu indung umun. Opat nini. Nini ti sarek, nini ti marek, nini ti bapak, itu ahli waris. Kemudian dulur awewe. Kemudian pamajikan. Kemudian awewe anu ngamerdekakeun katujuh. Ainu 10 ti mana? Jidah aya minal abi, mayang ti bapa. Aya minal ummi, mayang ti indung, berarti geus 8. Kemudian uhtun. Aya uhtun li abawen. Aya uhtun li abin. Aya uhtun aya uhtun li abawen, aya uhtun li abin. 8 jeung 2 pas 10. Jadi lamun nu 7 ieu anak awewe, incu awewe ti anak lalaki, indung, maeyang, dulur awewe, pamajikan, tuluy awewe nu ngamerdekakeun. Lamun 10 anak awewe, incu awewe ti anak lalaki, indung, nini ti bapa, nini ti ema, 5. Dulur awe saindung sabapa, dulur awe saindung, sabapa, kemudian pamajikan, kemudian muktikoh, awe nu ngamerdekakeun. Bintun, bintubnin, umun, jidah minal abi, jidah minal umi, uhtun li abawen, uhtun li abin, uhtun li umin, jaujah, datul wala. 10. Lamun ahli waris awewe aya kabeh nu 10 atawa nu 7. Moal meunang waris sadaya. Nu meunang waris cuma hiji bintun. Kadua bintul ibni. Katilu umun. Kaopat jaujah. Bintun, bintul ibni, umun jeung jaujah. Jadi lamun ahli waris lalaki aya sadaya nu meunang cuma tilu waris. Hiji jaos, kadua abun, katilu ibnu. Ayeuna lamun ahli waris awe aya sadaya nu meunang cuma satu jaujah.
dua umun, katilu bintun, bintul ibni, kalima uhtun li abawen. Jauh-jauh umun bintun bintul ibni uhtun li abawen. Anu saja namu mal menang waris. Dia jauh sebarah. Seperopat, abun, sepergenap, ya asobah. Jawada 1/8, umun 1/6, bintul setengah, bintul ibni, sudus, takmilatus, sulusen. Ya asobah. Masa jenama malam-malam bagian. Kumalamun kumpul ahli waris awen 10 ayah ahli waris anu tilalaki nu 15 ayah kabeh eta mah kabagi dua masalah naon sababna sabab jauh jeung jauhnya mah bisa ngahiji nya mun aya jauh berarti ti jauh nampana lamun aya jauh berarti ti jauh nampana berarti masalahna kabagi dua. Ya, kumpul sadayana kebagi dua. Mayit ninggalkeun jaos, ninggalkeun abun, ninggalkeun umun, ninggalkeun abun, ya kumpul umunnya, abun, umun, bintun, jeung ibnu tangan sakit anu menang waris jaos abun umun bintun ibnu aina jaojah sami berarti jaojah abun kening umun kening ibnu kening bintun kening anu sajana moal anu jadi dua masalah jaos saperopat abun sapergenep, umun sapergenep, bintun jeng ibnun, asobah. Jauja 1/8, 1/6, 1/6, ye, asobah. Dengan lima anu menang bagian, musa aja nama kaijak. Ibnul ibni kaijak, ku ibnun. Jadun kahijab ku abun. Jidah kahijab ku umun. Uhtun kahijab ku ibnun. Walau fakida lamun eueuh. Salwarosa ahli waris. Kuluhum tegesna sakabe warosa. Pa aslul madhab ari asal madhab nu dikugu eta anau cenah kalakuan eta la yurasu ulah diwarisadul arham baraya nu lain ahli waris wala yuradu ulah dibalikeun eta mal ala ahlil fardi ka ahli nu meunang bagian nu dipastikeun bima dina perkara ida wujida di mana dipanggian sabadum sebagian ahli fardhi. Balil malu balik ta'ari harta eta li baitil mali ka baitul malken. Summa ilam yantadim tuluy di mana teu narima terorganisasi. Naon baitul mali baitul mal rudda mangka dibalik kenaon mak harta padula nuluih ma'an humti warosah ti ahlil pardi alaihim ka ahlil pardi goeroz zaujaini lian suami istri binis batil purud kalawan nisbat bagian nu dipastikan sumadawil arham tuluy kadawil arham. Nah
Lamun teu aya ahli waris, eta kabagi kana tilu pendapat. Lamun teu aya ahli waris pisan, eueuh we ahli waris teh nu 15 lalaki eueuh nu 10 ti awewe eueuh. Eta teh ulah diwariskeun ka dawil arham. Ulah diwariskeun ka dulur nu lain ahli waris ulah. Kumaha lamun aya saware ahli waris teh tong dibalikeun. Wala yuradu ala ahli al-fardhi fi mawjida. Misalnya ahli warisna teh cuma bintun saurang. Eueuh deui. Tong dibikeun deui ka bintun leuwihna. Kamanakeun lamun eueuh ahli waris mutlak atawa aya ahli waris saware ngan aya leuwih balil malu li baitil mal. Bikin ka basnas. Ka baitul mal lamun baitul malna narima terorganisasi geus aya. Kumaha da eueuh baitul mal oge sok karek bikin ka dawil purun tadi ngan aya bintun bikin ka ditu. Asal ulah suami istri, lamun suami istri tong dibere deui. Kalawan dibagi ke nana tergantung kumanis batna. Merenu gede ayah nuletik ayah. Ah da eweh etah. Ahli waris eweh. Baitul mal tidak terorganisasi. Karek sumadawil arha. Bikin kadulur lah. Coba baitul mal eweh. Ahli waris eweh. Ngeus kadawil arham itu. Saha ari dawil arham baraya tapi lain ahli waris. Wahum aridawil arham eta ahada asyaro 11 urang. Tete dulur lain ahli waris ya. Iji waladu bintin. Incu ti anak awewe. Lain ahli waris. Nah sepertos adek gaduh putra. Ek pamegat rek istri putra adek. Lain ahli waris ti bapak adek. Lain ahli waris ti mama adek. Sebab waladu bintin. Incu ti anak awewe lain ahli waris. Kemudian wa uhtin incu anak dulur awewe. Berarti alonya. Ek awewe rek lalaki anak ti dulur awewe. Wa bintu ahin anak awewe ti dulur lalaki lain ahli waris. Wa amin anak awewe ti paman. Anak awewe ti uwa. Anak aweti bibi lain ahli waris. Di mamang. Wa amun li ummin. Mamang ti bapak nusa indung. Mamang ti bapak nusa indung. Nyajin bapak dengan sa indung mungkul. Lain ahli waris. Wa kolun. Mamang ti emak. Lain ahli waris. Mamang ti emak adina emak awewe. Lain ahli waris, adi nama lalaki lain ahli waris, mamang tima lain ahli waris. Wakolatun bibi tima, adi nama awewe lain ahli waris. Wa amatun bibi ti bapak, adi nama bapak awewe lain ahli waris. Was ayah amun ayah kolun, amun mah lancet bapak, adi bapak eta amun lalaki. Lamun holunna lalaki lanceuk ma atawa adi ma. Aya di amatun awewe lanceuk bapa atawa adi bapa. Ya, aya kholatun awewe lanceuk na ma atawa adi na ma. Tuluy wa abu umin bapa na ma lain ahli waris eta, bapa na ma. Kawilaram lain ahli waris. Wa ummu abi umin indung bapana indung. Indung bapana indung. Ma urang teh bogaan bapa, ta bapana teh bogaan di indung. Berarti naon? Indung bapana indung. Uyutnya. Ma uyut ti ma. Wa waladu akhin li ummin jeung anak dulur lalaki nu saindung. Eta lain ahli waris. Eta nu 11 terakhir eta. Aya sesa yeuh atanapi
warisan non harta teh eueuh, warisana teh eueuh we meunang waris teh ka Baitul Mal keun. Eueuh Baitul Mal karek ka Dawilarham. Atanapi aya leuwih di ahli waris ka Baitul Mal keun. Eueuh Baitul Mal dibalikeun ka ahli waris kecuali amun ahli warisna suami istri ulah. Al-Furud ari pirang-pirang bagian nu dipastikeun al-muqaddarah tegasna nu dipastikeun di kitabillah dina kitab Allah Al-Qur'an eta sitatun genep. Ari dungduuman nu dipastikeun dina kitabna Allah Ta'ala nyaeta kitab Al-Qur'an aya genep. Sulutani kahiji 2/3. Wanis pun jeung nispun setengah. Warub un rubu saparapat. Wasumunun sumun saperdalapan. Wasulusun sulus sapertilu. Wasudusun jeung sapergenep. Nah, eta ngan ukur sakitu-kituna. Bagian nu dipastikeun dina Al-Qur'an aya genep. Hiji sulus, dua nisfu, tilu rubu, opat sumun, lima sulus, genep, sudus. Aya saper12 lah. Kola ngadawu musonib asulutani ari 2/3 eta pardu arbaatin bagian opatan. Numenang 2/3 aya opat ahli waris. Iji lil isnaini dua atawa leuwih, duaan paaksara leuwih min bintin ti anak awewe, wa bintibnin incu awe ti anak lalaki, wa uhtin dulur awe li abainu saindung sabapa, wali abin jengu sabapa, wa asoba jeung ngaasobahan kulan kana saban-saban saeji minal binti ti anak awe wa bintil ibni jeung incu awe ti anak lalaki wal uti dulu awe li abai nu saidung sabapa oli abin sabapa sahun dulur lalaki sawa nu nyaruan ahun lahu kakulan pirutbah dina martabatna wad idda jeung ngantetna. Palayu asibu tenarik asoba saibnul ibnu incu lalaki ti anak lalaki al binta ka anak awewe. Wala ibnu ibnil ibni jeng hente buyut lalaki ti incu lalaki anak lalaki bintabnin ka incu awe ti anak lalaki. Li adamil musawah karena tersarua pirutbah dina martabatna. Walayu asibu jeng tenarik asobah salahu dulur li abawe nu senung sabapa al ukhta ka dulur awe li abi nu sabapa walalahu teu narik asoba salahu dulur laki li abi nu sabapa al ukhta ka dulur awe li abawe nu senung sabapa li adam ilmu sawah karena henteu ngaaso henteu nasarua bil idai dina ngantetna wa in tasawaya sanajan sarua ie ukhtu li abawen jeung akun li abin pirutbah dina martabatna nuntut. Nu meunang bagian 2/3 kahiji lisna ini paaksara min bintin anak awewe ti dua kaluhur. Meunang bagian 2/3 nah. Anak awewe semet dua kaluhur. Kadua bintubnin incu awewe ti anak lalaki semet dua kaluhur. Incu awewe ti anak lalaki ti dua kaluhur 2/3. Katilu wa uhtin li abawen dulur awewe saindung sabapa ti dua kaluhur. Dulur awewe lanceuk adi nu saindung sabapa ti dua kaluhur. Kaopat wali abin dulur awewe nu sabapa ti dua kaluhur. Jadi ngan opatan. Hiji anak awewe ti dua kaluhur, kadua incu awe ti anak lalaki ti dua kaluhur, katilu dulur awewe saindung sabapa ti dua kaluhur. Kaopat dulur awe sabapa wungkul ti dua kaluhur. Wa asoba kullan narik asobah kanu opat. Mana nu opat teh? Bintun, bintul ibni, uhtun li abawen, uhtun li abin. Saha nu narik asobah kanu opat? Akun dulur lalaki anu nyaruaan kanu opat dina martabat jeung ngantetna. Cek tadi dua anak awewe atawa leuwih menang bagian 2/3 lamun eueuh ibnun. Tah dulurna bintun teh ibnun
samartabat ngantet eta. Tah lamun aya ibnun mah wayana bintun rek dua kaluhur rek bintun hiji teu bisa badawil purun tapi katarik asobah ku ibnun. Tuh cara dia. Bintun jeung ibnun katarik asobah ku ibnun sabab ibnun jeung bintun satu derajat ngantet nasarua. Kadua wa bintul ibni incu aweti anak lalaki ti dua kaluhur menang bagian dua per tilu soteh lamun eueuh nu sababad jeung manehna jol we aya ibnul ibni tos eta mah moal menang dua per tilu tapi lamun aya ibnul ibni asobah katariku ibnul ibni. Dua tilu uhtun li abawen ti dua kaluhur cek tadi menang bagian dua per tilu. Menang dua per tilu setelah lamun ewe akun li abawen. Lamun aya akun li abawen ma etak dulur awewe nusa indung sabapa ti dua kaluhur mau menang dua per tilu. Katarik asobah ku akun li abawen. Kemudian uhtun li abin ti dua kaluhur menang bagian dua per tilu setelah lamun ewe akun li abin. Lamun aya akun li abin mah wayahna katarik asobah ku akun li abin. Nah, jadi lamun disapertikeun mah kieu contohkeun. Nu menang bagian 2/3 teh. Saha nu menang bagian 2/3? Opatannya. Jadi anak awewe ti dua kaluhur. Kadua incu awewe ti anak lalaki sametua kaluhur. Pada urnan 2/3 lah. Mayit ninggalkan jauh misalnya. Ninggalkan dua bintun. Atau walewi. Ninggalkan misalnya di dia abun. Akan api amun. Nah, kedua, mayit ninggalkan jauh misalnya. Ninggalkan dua bintul ini. Ninggalkan amun. Tilu mayit ninggalkan jaos. Ninggalkan dua uhtun li abawen. Tilu ninggalkan amun. Kaopat mayit ninggalkan jaos. Ninggalkan dua. Mantapnya. Uhtunnya dua uhtun li abin ninggalkan amun jelas ia menang 2/3 ia 2/3 ia 2/3 ia 2/3 ah jalo yang dulu rusak babat wayah namun menang 2/3 misalnya kia mayit ninggalkan jauh ninggalkan dua bintun ninggalkan ibnun ninggalkan abun lamun ku amun mah kakai jambu ibnun tak iya dua bintun mau menang 2/3 tapi ku mah asobah. Berarti si dua bintun katarik asobah ku ibnun. Sebab bintun jadi ibnun samartabat. Anak lalaki, anak awet sadraja. Tadi dia. Mayit tinggalkan jauh. Tinggalkan dua bintul ibni. Kemudian tinggalkan ibnul ibni. Kemudian ninggalkan abun. Tuh. Ye. Dua bintul ibni. Cik asli mah 2/3. Ngan ayah ibnul ibni tanu samartabat. Jadi asobah. Bintul ibni incu awet anak laki ibnul ibni. Anak laki incu alaki dan anak laki sederajat. Katarik asobah ku ibnul ibni. Atawa iya tanu katil. Mayit ninggalkan jauh. Ninggalkan dua uhtun li abawen. Tuluy ninggalkan ahun
Li apa wae? Nah, abun atuh ya lah. Nah, hanya kata abun. Jaos dua utun li abawen, akun li abawen. Cek asli dua utun li abawen, dua pertilu. Nah, ya akun li abawen. Nah, ini wayana jadi naon. Dulur lalaki sainung siapa, dua dulur awet, siapa sama. Panu katilu, panu kaopat. Nah, iya tinggalkan. Jaos. Tinggalkan dua utun liabin. Dua utun liabin. Dulu yuk ayah akun liabin. Bayah nak nu asal dua pertilu jadi katarik. Asumah. Sebab utun liabin jeng akun liabin sama rakyat. Kumalamun sadrajat incu jeng budak jelas nte narik asobah. Pala yu asibu ibnul ibni albinta. Te narik asobah incu lalaki ti anak lalaki ka anak awewe. Anak awewe satengah ibnul ibni asobah. Gitu. Kenapa? Te katarik bintun ku ibnul ibni. Sebab ibnul ibni ma incu ari bintun ma anak te sadrajat. Anak awet dekatariku incu lalaki di anak lalaki. Wala ibnu ibnil ibni binta ibnin. Incu awet di anak lalaki dekatarik asobah kubuyut lalaki di incu lalaki anak lalaki. Sebab ibnu ibnil ibni ma buyut. Bintul ibni ma incu. Incu awet dekatarik asobah kubuyut lalaki. Dari sadrajat. Li adamil musawah birutbah teakun. Martabatna antara buyut jeung incu. Wala yu'asibul akhu li abawen al uta li abin. Teu narik asobah dulur lalaki saindung sabapa ka dulur awewe sabapa. Teu memang eta saidla eslan. Memang eta teh naon? Henteu sarua dina idlana. Sanajan martabatna sarua dulur-dulur keneh. Ngan ieu masa indung sabapa nu lalaki mah ari awe mah sabapa berarti henteu ngantetna henteu sarua martabatna mah sarua walal aku li abin al uta li abawen tu dulur lalaki sa bapa teu narik asobah ka dulur awe sa indung sabapa naon sababna henteu sarua dina ngantetna da ieu masa indung ieu masa indung sabapa sanajan sarua dina rutbahna akhun jeung uhtun. Wa asoba ngaasobahkeun al ukhrayaini kanu akhir dua saha al ukhtali abawen dulur awe sab indung sabapa auli abin sabapa saha al ulayani nu awal dua mana wa huma ari ulayani eta al bintu anak awewe wa bintul ibni jeung incu awewe ti anak lalaki. Nah, nu akhir dua katarik asobah kunu awal dua mana bintun bareng jeng uhtun li abawen atau bareng jeng uhtun li abin. Taeta uhtun li abawen asobah, uhtun li abin asobah, lamun bareng jeng bintun atau bareng jeng bintul ibni. Tiganya. Mayit ninggalkeun jaos, ninggalkeun bintun, ninggalkeun uhtun li abawen. Tanapi uhtun li abin. Nah, ini jadi asobah. Bintun satengah, ya asobah. Asobah nama al-goyer. Jaos, separapat. Jadi bintun narik asobah ka uhtun li abawen. Atau utun liabin. Atau napi bintul ibni. Jaos. Bintul ibni. Uhtun.
li abawen atawa utun li abid. Lah ieu jadi asobah. Ku ieu istilahna. Tun lahir dua tegasna uhtun li abawen jeung uhtun li abin ka asobah kuno awal dua bintun atau bintul ibni. Wal makna ripi hartian eta anal uta sandulu awen li abawen usainum sa bapa. Awli abin atas sa bapa unggul maal binti bareng jeung anak awe. Aw bintil ibni atain jo awe ti anak lalaki eta takunu bukti. Ieu si uhta eta asobatan asobah tuh. Jadi lamun uhtun li abawen bareng jeung bintun, uhtun li abawen bareng jeung bintul ibni, ata uhtun li abin bareng jeung bintun, ata uhtun li abin bareng jeung bintul ibni, maka si uhtun menang bagian asobah. Patus kitu digugurkeun sa uhtun dulur awe li abawen usainung sa bapa. Ijtama'at anu kumpul uhtun maha bintin serta bintun au bintil ibni atau bintul ibni bi akhon akhon kadulur lalaki li abin nusa bapak sama seperti perkara yuskitu ngagugurkan sal aku dulur lalaki nusa indung sa bapak al aku kadulur awe li abin nusa bapak. Patus kitu uhtun li abawen. Dulur nusa indung sabapa. Abdul awe sa indung sabapa. Kumpul jeng bintun atawa bintul ibni. Eta te ngagugurkeun ka dulur lalaki sabapa. Aduh. Hebatnya. Dulur awewe sa indung sa bapa bisa ngagugurkeun ka dulur lalaki sa bapa iraha lamun bareng jeung bintun atawa bintul ibni. Tuh, mayit ninggalkeun jaos, ninggalkeun bintun misalnya, ninggalkeun uhtun li abawen, ninggalkeun ahun li abin. Ayeuh mah jubil sabab uhtunna barang jeung bintun geus meunang asobah kan ieu berarti ieu mah jub usaha majubna bi uhtin li abawin oh sabab ieu nu ngabelana si bintun tah ieu kudu sujud syukur kan ieu hatur nuhun bintun aya salira sehingga akun di abawin kahidia. Sapertos kama yuskitul aku al akholil abi itu. Sapertos dulur sab indung sabapa ngahijab ka dulur sabapa. Urana jaos ahun li abawen ahun li abi. Eta mahjub bi akhin li abawen. Ya sobah. Jadi uhtun li abawen ngahijab soteh ka akhun li abin namun bareng jeung bintun atau bareng jeung bintul ibni. Sapertos tiasa ngahijabna dulur lalaki nu saindung sabapa ka dulur sabapa. Ngahijab. Na paroid mah eueuh dina arabiyah mah matak mayajidu fil bahri layajidu finari mayajidu finari layajidu fil bahri ilmu mah kitu nanaon oge aya di laut eueuh di walungan aya di walungan eueuh di laut aya dina kitab leutik eueuh dina kitab gede aya dina kitab gede eueuh kitab leutik ngan sarua ari jalurna mah sok di laut aya ikan hiu di walungan mah eueuh di walungan aya anu disebut beunteur di laut mah eueuh beunteur sabab geus asup ka laut mah lain beunteur ning ngaranna
Wanis pun pardu hom sati ini dia mah pan dua per tilu heula mun paroi mah setengah heulanya hari ini sepuh ini dia mah dua per tilu heula. Bismillahirrahmanirrahim.